Hup. Ngabangun atuh amang mah. Tuh belah ditu geus ku amang kabeh direhab. Nya ieu teh aduh, ari boga pangabisa sorangan mah mending ku sorangan daripada ka batur. Wah, riweuh boborot. Ngan ieu nu jadi aneh teh ieu. Nah, si Alo beut nitah ngarombak ieu. Kabangun ieu dikumahakeun deui. Teu apal tadacan panggih. Ngan dina WA teh ieu nya ieu tempat teh kudu dibangun deui. Aduh, teu ngarti amang mah. Nah urang kumaha ieu? Ieu teh pan geus anyar ieu teh kamari teh. Der kudu dibangun deui cenah ieu teh. Ah, amang teh percaya eta ka Alo teh. Da eureuk dibales, amang mah tara bales dendaman. Nah, WA kudu dibales cenah. Teu hayang amang mah. Kan intina ya di WA teh, Mang, eta tempat kudu dibangun. Kitu we amang menu ngartina mah. Teu ngarti amang ge aduh. Nya, pokona mah yeuh soal ngabangun mah amang ahlina atuh. Sagala rupa ge lamun lain ahlina mah tungguan. Naon we bebas pokona mah. Kudu kanu ahlina naon oge. Apal ieu dina ieu aya naon? Ieu teh seperangkat. Aya palu, aya paku, aya pokoknya tina pak we kabeh. Palu, paku jeung triplek. Gitu Mang Erlan. Ya tah Mang Jimot. Sanes rajin ieu mah kapaksa we. Aing geus deui teu ku amang da kusaha coba sok. Nya. Tuh, amang mah jadi awakna popoyan. Sampai. Amang kelak meuni gagahki pakai helm proyek kan. Tar dulu. Tarenang. Kok Mamang pakaiannya jadi gini? Tenang, kabeh geus dilaksanakeun. Naon heula ieu aya teh? anu eudeuh dilaksanakeun oge. Cobi-cobi Ayeuna tugas Neng ngaduk sareng ngecor. Ngaduk naon ngaduk tarigu. Ya, pokona mah, yeuh. Tugas Alo nu penting ngaluis jeung ngaci. Kelak bade dikumahakeun deui. Amang teh hayang nyaho pokona tong komen nya. Ayeuna mah pokona tugas laksanakeun. Tuh itu non teh triplek ragajian ku Alo. Kelak ieu bisa aya nu salah. Ini pasti ada sesuatu yang ini mispersepsi nih. Wah, pokoknya amang mah teu apal non persepsi teu apal naon. Pokona tugas amang pokoknya euceung ngaduk. Lain euceung atuh ieu mah. Oh iya Alo pokona mah ngaduk. Alo hiji deui ngecor. Ini gimana ceritanya? Lain gimana ceritanya? Iya, Pan aya nu Alo salah anu pasti. WA. Coba mimiteuna coba sok. Ini aduh. Naon ih, buktina aku mah. Hey, Liminho, lihat nih. Maksud aku tuh nge-WA. Apal, amang ge apal. Amang Tugas. matakna aring meser handphone teh lunaskeun heula jadi sok salah kieu amang mah. Kumaha tugasna? Mang, hari ini pojok NJP Ngubaran. Tuh. Kita mau kedatangan ahli bangunan atau arsitektur. Jauh bisa. Bukan disuruh ngebangun. Jadi salah atuh. Salah, tapi Amang ganteng ya pakai helm ini proyek. Jika pejabatnya amang. Tuh Amang mah lupa lagi ya sekarang hari Jumat. Aduh. Hari kumaha ya teh? Tuh kan Prim lupa deui si Amang Ongko mah. dina eta cina ngabangun cenah amang. Iya, Aneh. kan hari Jumat itu pojok Apal. NJP Ngubaran. Amang mah geus kudu bejaan eta mah. Pokona unggal Jumaah jam 8. Delapan.
aya ngubaran pojok NJP. Itu Ngaguar budaya urang. Nyangan amang aneh. Nah, habet kita ngabangun itu. Iya, Iya, SMS na nu salah. Ngawas SMS na salah. Oh, jadi amang nama teu salah. Teu, amang SMS nu salah. Salah. Nah, atuh ari kitu mah. Ya udah gini aja tuh. Masih coba. biasa. Ya. Kalau pojok NCP ngubaran mau kedatangan dulur coklat. Nah, tah eta Nah, mah. pokoknya mah amang kieu geus Nuhun. teu hayang nyaho naon Ih, dia. Cece harus ke gasnya, Ema, Bu. Cece harus ngejemput dulu ke Majalengka. Halo? Soalnya dulur orang teh ti Majalengka. Ayo, Pilih nah. nyasap saurna mah sakedap deui. Oh gitu? Nuhun, Ya tapi udah ku tuh Cece silakan, dulu. Cece Ya, siap-siap. Cece siap-siap dulu ya. Ya, Amang ya, ya. ya. Prim ya, ayo, ayo. Pokoknya mah ya. Pekalongan Kota Batik. Oh iya bener. Alusna kabina-bina. Iya. Bae teuing urang leutik. Kenapa gitu Bang? Kenapa? Nu penting pinter otak. Nah. Teteh, teteh, teteh. Kamu cari apa? Cari kopi latte 3 in 1 yang pertama di Indonesia. Kopinya asli, susunya juga asli. Ada dong, A. Cafino Bold. Wow, itu kan kopi latte premium. Iya, Boleh diseduh? boleh banget, A. Asik. Cobain. Terampil banget ngeguntingnya. Kayaknya banyak yang beli ya. Iya, A. Udah kecium harumnya ya. Iya, Wangi banget. Awas, ini pakai air panas. iya, air panas. Kalau pakai air dingin bisa. Bisa, A. Wah, kebayang ya kalau siang-siang minum Cafino Bold. Dingin, dulu ya, Ayah. pakai es. Kok cepet larut? Iya, A. Cepet larutnya. Wow, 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 wow. Ini sih instan banget kayak gini. Udah jadi, A. Udah jadi? Minum dulu ya. Boleh. Cafino Bold, kopi latte premium. Cafino, be authentic. Iya. Bukannya ketawa. Ngapain ini bawa-bawa kayak gini? Ya nyeta matak naon ka amang mah ulah di WA wungkul. Lamun aya itu ieu mah susulan atuh meh jelas. Biar Mamang tuh update. Kan sekarang teknologi tuh semakin berkembang. Mamang harus ngikutin Apa zaman. nu disebut update? Pan aya update. Ya. Aya up to date. Wih, bener. Aya aktual. Keren, keren, jeung keren. aya printer. Mang Erlan, aku tuh sebenarnya udah bangga banget. Mamang aku punya perkembangan. Tapi ternyata masih di situ-situ aja. 4 eta teh update, aktual, up to date jeung printer. Ini gimana kalau mau ini minta ilmu tentang arsitektur Sunda kayak gini? Iya, tapi pan alo mah tada loba tatanya ka Amang. Amang mah bisa naon teh nurunkeun ka alo. Ari alo tatanya. Ari alo teh tatanya mah Amang dek jawab kumaha. Abisnya aku udah feeling. Kan Mamang tuh konyol, jawabannya tuh selalu nggak dipercaya. Iya, lah. Bisa disebut teu jelas teh lamun aya nu jelas. Ya, Amang meureun teu jelas, aya nu jelasna saha sok. Nah, aku punya ide, Mang. Ide kumaha maksudna? Iya, ada orang yang ahli tentang arsitektur Sunda, Mang. Lamun alo apalnya ilmu di Amang teh yeuh wah geus teu kawadahan. Amang teh ngadaguan waktu pikeun mudalkeunana. Enggak. Tapi ka saha? Enggak. Pokoknya ini kan aku udah janjian, Mang. Ka saha? Ada. Pokoknya Mamang. Tapi kudu nu bener-bener iya atuh. Iya, ini Apa? mah ahli banget, Mang. Pokoknya Mamang tunggu di sini, aku jemput dulu. Nanti siap atuh, siap. aku kenalin, ya. Siap. Mamang
Don't go anywhere. Yes, yesterday. Istri kan Yesterday kemarin. nyapisan. Duh. Dipaheula. Si Allah. Ku amang tadi nadek di bobodo ieu nya, amang bisa ngabangun ya. Mang Erlan gagal total pokokna mah. Gagal total pokokna mah dek boga bati teh amang. Sampurasun. Rampes. Sampurasun. Wilujeng kan. Damang Mang Aduh, Jun. nuhun alhamdulillah saya. Wilujeng naon disebutna teh rawuh. Wilujeng rawuh di patempatan anu sakieu ala kadarna. Nah, Mang Jun, ini Kang Oca, ahli arsitektur Sunda. Apal amang mah apal ieu mah sehu amang atuh. Nah, ini Kang, mamang aku, Mang Jun, yang punya sanggar pojok NJP. Diapresiasi Aduh. sama coklat kita. Mohon. Mantap Mang Jun, Halo, alhamdulillah. atuh orang ieu. Oh iya, atuh. bener. Iya. Kang, duduk dulu Kang. Oh, Mangga calik linggih. Iya, mangga. Halo, di Udah mana? buka Cari, ieu halo. lah. Nuhun. Sedap. Siap, Mang. Iya. Tuh, harusnya pakai slip on nih. Tah, Iya. sih ieu. Mamang lagi pakai sepatu proyek. Pantes tulus deh kayak proyekan amang teh. Mangga. Iya, teu nuhun. Aduh, Mangga. Mang Jun teh meni pangling gitu. Oh, itu seueur nu nyaurkeun abdi pangling teh, nu duaan. Kalau seueur tuh 10, 20 orang. Iya, atuh adi. Halo, anu genti heula teu naon? Ya harus, Mang. Nya atuh. Mamang aku juga ini selalu melestarikan raksukan Sunda. Alhamdulillah. Sekarang aja nih lagi salah. Kawitna atuh da ieu salah naon lepas persepsi. Udah tahu sekarang. Janten. Mohon abdi ieu bade genti Mangga silakan, atuh kitu mohon. mah. Ieu banyak isin atuh ieu mah di rompinya. Sip. Pakaian dinas. Antos Tukang cetak. tukang bas. Kang Mas. Antos cetak. Mangga. Ya, tenang aja. Nah, ini Kang suasana Ya. sanggar pojok Aduh, NJP. meni reus kieu. Bukan main. Ini di belakang gunung. Iya, gunung-gunung. Ini ada Aya. burung juga. Manuk lovebird. Waduh, juara kontes loh Kang. Canggih. Iya, mamang aku. Nuhun. Wah, pokoknya kalau kita di sini Kang semakin menikmati Ya, anugerah tapi alam Indonesia. kamu leungiteun ya. Manuk hiji deui. Hah? Sunda mah cangkurileung biasana. Tapi jadi modern. Iya, nggak apa-apa. Nuhun. Kang, ini Nuhun. sebelumnya terima kasih ini Akang Nuhun. sudah meluangkan waktu datang ke sanggar pojok Alhamdulillah. NJP. Sami. Ini kebetulan nih kan saya ini lagi jatuh cinta sama budaya Sunda, Kang. Hmm. Nah, ini pengen belajar juga nih. Kan kalau lihat kemarin sanggar pojok NJP itu selalu tampilnya di depan rumah Mamang. Tapi sekarang kan ditepas. Semuhun. Nah, ini pengen tahu dulu, Mang. Ini kalau di sebutannya kan yang ahli bangunan dan itu sebutnya arsitek ya. Arsitek. Nah, Leureun. kalau arsitek di Sunda tuh sebutnya apa nih? Artinya? Di Sunda. Ari arsitek kan aslina tina bahasa Yunani, tina arke. Ya. Arke teh hartosna bangunan anu mimiti. Bangunan mimitan. Muncul ilmu arsitektur Ya. ngawitan ti zaman revolusi industri. Waduh. Tirinya ilmu-ilmu bermunculan. Ya. Nah, tinya digabungkeun. Naon di dieu di urang Sunda arsitek teh. Kumaha gitu istilahna ti luar, janten kadang-kadang sesah. Ku urang ieu naon sih anu ti luar teh arsitek. Pokona mah tukang ngarancang bangunannya Iya. gitu kira langkung ya. Kang sebelumnya punten, ini biasa tetangga Mamang memang pecinta binatang, jadi dari tadi ada suara guk gitu ya, nggak apa-apa ya Kang ya? Oh, itu nyambut eta mah. Nyambut. Ah bukan Kang. Aduh, oh ternyata gitu ya kalau misalnya itu Gitu. arsitektur. Terus apalagi Kang? Kadang-kadang di Bali sebutna undagi. Atau tapi wastu widya itu kan terus teu arapa urang mah eta. Iya. Ieu mah tukang ngarancang bangunan gitu. Hmm, Padahal ngarancang bangunan mah baheula di urang tos mangrupi instingnya kieu gitu tah. Teu digambar. nggak ada sketsa, Tuh aya tapi hitung-hitungan masih ada Kang? tangtos hitung-hitungan mah. Hitung-hitungan make awak dongeng depa.
sadepa. Oh gitu, Kang. Sa ieu sadayana tuh ukuran awak. Oh iya iya iya. Mun ya. Jadi ukuran ieu sanes 5 meter baheula mah. Oh gitu. Ukuran Sakedap, awak. sakedap. Gitu. Ah, Si abdi nuju di eta heula. Aduh. lama. Pangling. Punten ada lami. Mohon. Sanes. Beki pangling deui beki kasep. Mohon. Hapunten Kang nya kapotong, hapunten pisan. Margi pan kedah stabil urang teh. Tampil. Kedah stabil saya. Nya aya Iya, aduh, bagus tuh. mohon. Iya benar. Alhamdulillah. Nembe teh ngaguar naon nembe? Tentang arsitek. Untuk ngomongkeun amang. Enggak aku. Kan Mamang itu telinganya belum merah. Berarti rada- belum diomongin. Kang, gitu, kita Kang. lanjut lagi. Nggak apa-apa, Mamang ngikutin ya. Ya, siap. Nah, kan kalau di arsitek, sekarang kan disebutnya arsitek modern. Semua. Kalau dulu sebutnya apa? Arsitek tradisional. Oh. Bedanya apa lagi nih, Kang? Ya, jadi nu namanya disebut arsitek teh memang ningali tina fungsi. Jadi tina tilu unsur numutkeun salah sayos dosen tim kuring Ya, ya, pembimbing gitu. Aya tilu unsur tina fungsina kumaha, Fungsi, tina bentukna kumaha, sareng makna. makna. Tah makna ieu nu kadang-kadang geus leungit di urang. Tah eta nya pengen leres-leres. Leungit pamenaan pokona ngebangun kitu udah beres gitu. Padahal ieu gitu, teh Kang. baheula mah makna heula. Ya, ya, ya. Jadi ya. awal keur ngebangun teh aing arek ieu kieu kudu kieu. Nah, nembe dibentuk sareng fungsina. Ti Pami balik. makna teh kadituna hubunganna sareng manfaat panten. Kana falsafah. Nah, Kana falsafah itu kieu. Urang langsung misalnya kunaon sebut julang apa? Kunaon sebut garuda ngupuk? Kang, Kunaon coba sebut Kang. saung ranggon? Kang pengen Ya. tahu Kang apa aja Kang bentuk bangunan di Sunda Tah, tuh? janten kumargi baheula lamun sebut Kang Oca zaman prahindu, Iya, iya, iya. urang Sunda teh betul-betul menganut ageman alam, Alamnya. alam atau nature religion. Kunaon? Sebab deket jeung alam. Oh gitu. Contoh misalnya Iya, iya, Kang. anu ayeuna hirup keneh, buku hirup urang di Baduy ke masyarakat Kanekes. Geus puguh boga leuweung larangan. Iya, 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 iya. Arek ngabangun oge kudu puguh mepet amit ngalabe bejana. Waduh, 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 waduh. Ya. Nah, jadi langkah-langkah ieu anu ayeuna geus dipopohokeun. Ku sabab gempuran ti budaya luar begitu Iya. gencarnya. Iya, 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 iya. Janten akhirna langkah-langkah ieu geus teu aya. Jadi lamun barudak ki warinaoskeun lain poho teu nyaho. Oh gitu. Benten sareng poho mah pernah inget ieu mah Iya, teu iya, iya. nyaho. Teu apal pisannya. Terus apa? Apa mah pernah ieu mah teu nyaho we. Alias pareumeun obor. Bleng we kitu. Contoh misalnya lamun ada ngebangun kumaha heula lengkahna kahiji kieu terus duwi ka ngadeg bumi nyata masang kuda-kuda dipasang merah putih, dipasang hanjuang, dipasang pare saranggu, dipasang eta syarat-syarat kanggo ngabangun teh ngadeg bumi dipasang Oh, baheula gitu. mah. Tanya da kampung kurma aya ngadenggeun nya. Laras. Ayeuna mah teu aya da langsung Enak langsung. prong-prong we kitu kumaha makna tos ditinggalkeun. Nah. Padahal urang mah baheula berangkat dari falsafahna gitu. Tapi kan gini kan, kita tuh bisa dibilang kalau Indonesia kan iklimnya tropis. Tapi kan ada beberapa daerah juga yang ini panas banget deh gitu kan. Terus yang ini lebih sejuk. Itu pengaruh juga nggak Kang letak geografis dalam jadi bangunan orang Sunda? Ya, tangtos, tapi pamit di kawasan Sanusantara mah jelas eta mah tropis ya. Ya, Artina hateupna kedah nyungcung ya. Ya disebat gitu mah jadi kawangun atapna kudu miring. Moal mungkin di iklim tropis atapna rata. Ya. Salah pisan arsitektur lamun gitu mah atuh nya. Cek urang mah make dak beton atuh bocor meureun. Iya ya. Lamun make kieu mah nah miring si hujan teh itu bentuk atap tropis. Tos uji eta nya. Se-Nusantara, se-Asia kitu sadayana. Ari di luar negeri di Eropa nu aya musim dingin ieu teh supaya mancung nahan salju.
Iya betul, kan Ya. ada salju di Nah, sana. salju berarti langkung ieu miring Iya iya iya. Nah, beban salju benten sareng hujan benten. Jadi konstruksina benten sareng diurang. Nahan cai, angin itu mah nahan salju. Kadang-kadang salju betul, engka, betul. kandel salju teh. Betul. Nah, jadi kumanggi benten Letak geografis, geografina wilayah gitu ya. berarti benten cara ngabangunna hartosna benten budayana. Oh. Ya. Jadi arsitek teh saleresna wujud tina budaya. Budayanya. Wah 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 wah. Ya, jadi mau leupas tina budaya mun aya arsitekna. Contoh Jawa Barat Gedung Sate, Ya ya ya. Jakarta Monas, Prancis Eiffel. Hmm. Selalu dina bentuk wangunan. Oh iya betul betul. Nah, jadi betul. itu setelah di bawah sadar bahwa bangunan ini tah Jawa Barat teh geuning gedung sate. Kumaha budaya gedung sate? Lain urang melamanya. Iya Gedung ya. sate mah. Tapi kumaha insinyur Belanda baheula begitu apiknya Betul. memahami arsitektur urang janten tiasa ngawujud gitu. Salut. Ya betul Ya, betul salut. betul. Aduh Nah. Kang, ini punten dari tadi ngobrol tapi nggak ada air. Oh, aman sampai ka hilap aduh. Halo, hampura halo. Sawios anu aya we. Ya sebentar sebentar ya. Aya ieu teh aya Ada, disiapkeun. Neng Imas. Neng Imas. Heulah. Aduh. Aya nu bae halo. Ada Nih. gorengan nih. Nikmat manik komplit. Ada kopi. Ini juga. kopi ya? Iya. Ini untuk itu. Kang Ocha. Iya, hatur nuhun Mangga, Kang pisan Ocha. Neng Imas. Ini buat mamang aku. Aduh, nuhun alon. Nuhun. Dibuat A. Ya. Oh iya. Ini pesanan A. Iya betul. Udah ada datang paketnya. Iya, udah ada. Aduh, makasih banyak Iya. ya. Hari ini ulang tahun ya. Iya, Bang. Oh, HBD atuh ya. Iya, makasih. Iya. Silakan. Wilujeng Milangkala. Wah, Wilujeng happy birthday. Neng Mas, Atur makasih nuhun. banyak Iya. atur nuhun ya. Enggak. Gitu. Nih, Mang. Naon eta? Paket. Pakai tahun. Ini Alo nyobain. Milenial banget ya tumbler. Oh, Tapi ini awi. dari bambu. Ada napak jagat Pasundan. Oh, Awi kan? pisan. Tuh, ini lihat kempis mun bageula mah beutna. kempis. Grafirnya ada Wih. coklat kita. Ah, Mantap. Tapi ini tumbler. Ini bisa Kang, bisa dilihat juga di Instagramnya Napak Jagat Pasundan. Oh, gitu Kang, aya mangga dilihat Kang. ditampi. Aduh. Saya mohon. Mangga tuh. Ya, ya. Halo, tampi heula. Aduh. Nikmat. Sambil juga boleh Kang. Ya, urang Kang. nah saya. Lanjut lagi. Mangga. Jadi kalau di Pasundan, Semohon. Jawa Barat khususnya mungkin ya, ada berapa jenis bangunan Kang? Tah jenis teh dina dunia arsitektur sebenarnya tipologi atanapi langgam. Nah, jadi kemagi tadi Kang Ocan nyebatkeun tina fungsina kumaha, bentukna kumaha, maknana kumaha. Nah, jadi secara gurat badag aya dina 3 tipe besar. Kayak anu sanesna anak-anakna Ya. gitu. Jadi tipe besar tah sadayana nganggo makna manuk. Makna manuk. Nah, manuk. Kunaon manuk? Biasa hiber di luhur. Muncullah geludrang ngupuk. Teras julang ngapak. Julang apa? Sarang nu katilu saung ranggon, rangkong. Oh gitu. Jadi Birma teh ibu kotana Renggun. Ranggong teh bahasa urang pisan. Kaleresan. Iya. Padahal ti urang keneh eta mah. Ti urang keneh. Nah, 3 wangunan anu utama ieu langgamna anakan. Itu anakan anu sebut tadi naon tadi teh badak heuai, Ya. jogo anjing. Betul Ya. Kang. Jeung sajawana seueur bisa eta teh anakna. Tapi anu paling langka wangunan galudra ngupuk. Kunaon? Ya galudra. Ya. Ya, galudra berarti eta wangunana khusus son Oh. fungsi. Ya, khusus sawan galudra ngupuk. Kumaha galudra ngupuk teh pan kitu tah. Hidup dina tunggul kayu. Ya. Buat Tapi aya
dugi kain aya eta bentuk. ITB misalnya. Ulah barat eta disebutna Garuda Ngupuk. Sok sanajan arsitekna Maklenepon nyebatna ini adalah bangunan De Grote Sunda Stil. Oh gitu. Aduh. Bangunan Sunda besar. Ya, Atau ya, di aku ku Batak. Di aku ku Padang. Si bangunan eta teh. Tapi kan orang sadar yen Maklenepon arsiteknya teh ngabangunna di Tatar Sunda. Oh gitu. Nah, Kang, ini lanjut lagi nih. Kalau misalnya Alo nih, aduh, pengen tahu di mana aja itu letak-letaknya tuh yang kayak Julangapak, terus ada Tagog Anjing, Badakuai, itu bisa dilihat di mana, Kang? Eta saleresna aya salah sawios memang ku urang perlu dicermati. Jadi di urang mah bangunan teh ciri khas Jawa Barat adalah Julangapak. Titik weh. Iya. Sadina Julangapak padahal aya 3 kelompok teh. Julangapak eta panengah. Tah lamun aya istilah ti batur sebutna bahwa arsitektur si Gute nyebut ya seniman ti Eropa adalah musik yang dibekukan. Duh. Itu Garuda Ngupuk, Julangapak, Sareng Saung Ranggon. Biasa dipernahkeun kana laguan. Garuda Ngupuk mah degung. Ngadegung agung. Degung teh. Pami Julangapak eta Cianjuran Kecapian. Ya. Abayang ya? Degung. Julangapak. Cianjuran Kecapian. Ya. Anu katilu Saung Ranggon naon? Ketuk tilu Jaipongan. Oh. Karaos pan kumaha pantak-pantak atanapi tingkat-tingkatna. Nah, ieu pamendap teh ti salah sawios senior Kang Oca anu sok ceuring mancak kaki. Gitu. Nah, jadi tidaknya nembe aya varian-varian atanapi tipe-tipe turunan tidinya. Gitu. Gitu. Janten katingali yang itulah makna. Ya, kunaon sadayana kudu manuk. Kunaon sadayana kudu sato. Nah itu kenapa? Ya, teu aya anu wangunan ngaranna make lauk. Teu aya banyak. Nggak ada gitu ya kayak Sepat, cupang misalnya. helai. Nggak ada ya? Oh, Nggak ada. cubleg nangkung. Sepat misalnya. Nah, yang nangkung gitu pami babagan mengenai klasifikasi grade tina bangunan. Gitu. Yang nangkung gitu. Nah, enak. Tadi Kang Oca nyambung deui. Ya. Wujud tina budaya. Atuh naon sobat budaya teh? Nah Loh. itu Kang. Ya. Dipapahi maca buku-buku seorang ayat 170 definisi ngeunaan budaya. Waduh, banyak kan? Bingung atuh uing nyokot nu mana gitu mah Nah atuh. iya tuh. Mohon. Ya kapaksa kurah cok. Ya sementara ieu mah sim kuring nyandak sababaraha heula definisi anu memang tiasa kadongengkeun. Ada budaya yang sifatnya intangible, bisa tersentuh. Tidak bisa tersentuh. Aya nyebut tangible, Ya. bisa tersentuh. Waduh, pokona mah kitu lah ceuk nu palinter teh. Kang Oca juga ahli Kang. Nah, jadi muncullah beberapa definisi Kang Oca tiasa dicandak. Misalnya Kuncaran Ningrat. Tahun 70-an, 80-an jebatkeun budaya teh diwangun ku 7 sistem 7 unsur. Waduh. Hiji religi, berikut upacara ritualnya. Ya. Kedua seni. Seni lukis, seni tari, seni patung, termasuk seni arsitektur. Oh gitu. Seni ya. Anu katilu teknologi. Keempat pengetahuan. Ya. Kalima bahasa. Kagenep sistem perekonomian anak kumaha. Ya. Tah anu katujuh ngeunaan tatanan masyarakat di kawasan eta. Nah, 7 unsur ieu lamun urang didongengkeun, wah moal tiasa penting. Waduh. Ya. Tapi intinya dengan 7 unsur itu katingalnya ada unsur religi di jerona. Nah. Ya. Jadi carita budaya di wilayah eta, di zaman eta pasti aya religi. Nah, oh gitu Kang. ya, nah jadi zaman naon ya tinggal zaman ieu. Jadi lamun urang arek ngebangun arsitektur sebelum Masehi, kudu apa budaya harita kumaha ngebangunna ya. Nah, jadi kumaha tuh? Ya. Kiwari ya.
Kang Ocha begitu mapai aset tulisan Nusantara. Gening itu juga ngapak kene. Di Sumatera kayak kene juga ngapak. Sok senajan anu badagna Iya. Bapak Gonjong ya, di orang gak udah ngupuk. Tapi ieu kebanyakan sarua. Kayak hiji rumah panggung Ya. ya. Kedua masalah arah bubung. Aduh, duh, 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 duh. Kabeh teh selalu kaler kidul. Nah, Disepakati atau tidak sepakati sakabeh rumah tradisional pasti osok nyandak kadinya. aduh. Mohon aduh, Kang, eta mah. ini boleh minta izin buat Mohon. memahami dulu, Kang. Ternyata panjang juga nasi Nah, Sunda eta, ya. Mang, Ya, iya. bikin saya tenang, Mang. Biasa Mamang suka bikin sindiran biar atuh awal tenang. sindiran mah apal pisan. Udah cepet namanya Ya, genre ya, ya. aja. Lauk mas dina langsung. Iya, terus. Di Samaraan Kujapati. Lepek. Boga emas moal langgeng, Tapi, cara boga pangarti. oh gitu. Iya. Mangga lajeng. Mang, Ya. Kang, ini Alo jadi kepikiran. Pikiran kumaha? Iya, tentang rumah orang Sunda, bangunan orang Sunda. Ternyata kaya budayanya ya. Tapi kalau zaman sekarang, ini kan Alo kayak tetangga tuh, tetangga Mamang, 4 Gondo. Ya. Rumahnya kan American klasik. Tapi aku Sumuh. rumahnya Skandinavia. Tuh. Industrial juga ada. Kalau kita pengen tahu kayak gitu, bangunan orang Sunda, berarti harus datangnya ke kampung-kampung adat, Kang. Sumuhun kumargi eta sebut arke tadi teh tina bahasa Yunani eta nyebatkeun bangunan wiwitan. Bangunan wiwitan urang Sunda pasti kedah ka kampung-kampung kumargi masih keneh ngagem budayana secara konsisten. Oh gitu, Gitu. ya. Ya janten urang kedah tidinya patincakan awal kanggo nalungtik kunaon ayeuna make bangunan-bangunan ti luar. Ya. Jadi orang teh memang kiwari serab pisan ku budaya luar. Jadi memang ieu perjalanan sejarah. Iya, iya, Jadi iya, Kang. para pendatang teh ka dieu arek dagang jeung jual beli. Ya. Betul, betul. Boh di Timur Tengah, boh di Cina, boh di Amrik. Betul, betul, Di betul. Amrik. Jadi sadayana prinsipna jual beli bari sabari mawa budayana. Kebudayaannya. Nah, ku sabab di urang di dieu dipoekeun oborna dina hiji usaha-usaha janten urang teh poho kana wiwitan. Oh. Nah, etanya. Itu. Tapi Kang, ini hatur nuhun juga, Kang. Nuhun. Ilmunya luar biasa pengetahuan dari Akang. Sekarang Alo jadi tahu kalau yang nyungcung itu pasti bangunan orang Sunda. Kontona. Ya itu kayak tadi banyak. Balai nyungcung. Balai nyungcung. Balai nyungcung itu apa? Ah, mana teh apal? Kang, apa gitu balai nyungcung? Aya, Ada di kita? aya. Kali ini. Kirain Mamang tahu juga udah pernah masuk. Kang, apa itu balai nyungcung, Kang? Eta pan terus jadi paribasa bae kumajang geus ke balai nyungcung. Nah, eta. Ya. Tar. Ya. Maksudnya apa? Jadi eta mah paribasa, lain bangunan, paribasa. Jadi memang balai nyungcung ieu hartosna masigit. Oh gitu. Mohon. Masigit. Masigit. Nah, kunaon disebut balai nyungcung? Sabab secara di bawah sadar Ya. bangsa Sunda teh aya ingtan kanu nyarungcung dina kosmologina. Wah. Ya. Mulai berat nih. Kosmologi nyaeta pemahaman ngeunaan alam jagat raya. Kosmologi teh. Nah, jadi kosmologi Sunda teh boga hiji keyakinan dibagi tilu alam. Nah. Jadi anu kahiji alam buana nyungcung,
alam keilahian. Buana nyung teh nya, anu kadua buana paca tengah nyaeta kahirupan dunia. Jeung sabudrana hiji deui buana larang. Buana larang nyaeta alam kenistaan, alam anu penuh dengan larangan-larangan. Gitu. Nah, jadi kumaha urang posisi ayeuna urang teh di buana paca tengah. Ya. Karena kita sedang berada di bumi. Ya, di buana paca tengah. Ya, jadi buana alam ya. Buana. Tidinya muncul hiji pamadegan gara-gara di wanguna Ya. Masjid Agung Banten. Dari situ sejarahnya. Tahun 1565. Waduh. Abad 16 ya, abad 16. Jadinya dibangun hiji bangunan bulan Nyungcung sok sanajan eta pengaruh di masjid-masjid zaman Wali Songo. Gitu. Terinspirasi dari situ. Ya, memang jadi itu elmuna. Kemagi harita perjalanan di Demak, terus ke Cirebon, ke Banten. Nah, akhirnya di adegan didinya. Nah, jadi beda Ya. bangunan anu di Banten, si jure garis ujung atapna lempeng, jure pan itu hateup, aya jure nu miring teh. Ya. Nah, lempeng, ari bale Nyungcung mah aya keupatna gitu. Tak gitu ada keupat gitu. Jadi dinamis ini akhirnya disebutna di bawah sadar bale Nyungcung. Kunaon sebut bale Nyungcung? Nah, itu sebab kan. dengan kosmologi itu masuklah mung masalahna di urang teu gaduh artefak. Atanapi nu kumaha barangna. Peninggalan sejarahnya barang itu nggak ada Nah, kan? aipek teh aya dina tulisan lontar. Hiji dina cerita Ratu Pakuan didongengkeun. Aya sekian jenis langgam bangunan atap susun. Waduh. Nah, eta bangunan atap susun ieu ternyata didongengkeun secara detail dina tulisan eta, dina lontar. Dipapai. Ya. Ku sabab teu aya contona tapi artefakna harita. Janten seolah aya rantai terputus. Waduh. Ini wajar, tadi kan istilah Kang Ocha dileungitkeun. Ya. Poeken obor. Pareumeun obor dileungitkeun oleh tanda petik sesuatu. Nah, begitu muncul Masjid Wali Songo ke Banten, seolah tergugah kembali. Oh, iya buana Nyungcung ya. Gitu. Namun, eta lumaku ratusan tahun. Walah. Sarang ieu sanusantara kitu sadayana. Seragam. Mohon, secara di bawah sadar gereja oge sareng mah buana Nyungcung. Oh gitu. Sami. Jadi Iya ya. harusnya universal ya. Universal. Mung versi Sunda sebutna Bale Nyungcung. Nah, jadi tina kosmologi buana Nyungcung ieu muncul hiji sikep kunaon Masjid Agung Bandung misalnya dirombak Ya. ku kubah ku blenong. Nah, ieu hartosna muncullah budaya luar Ya. di Timur Tengah. Kubah. Janten ieu Bale Nyungcung akhirnya beuki leungit. Kantun sababaraha wangunan ayeuna anu masuk lebet karena heritage sebetna ya. Masih ada tapi Kang? Aya keneh. Wah, di mana aja Kang? Seueur selain di Banten aya di Manonjaya. Ya, aya di Majalaya gitu. Ya. Eta anu kiat pisan pertahanan budayana gitu ya. Sok sanajan Majalaya Manonjaya sareng Banten itu benten-benten maknana. Ya. Itu. Nah, soal makna ieu memang orang kedah sadar pisan, atau paham. Makna ieu memang kurang perlu dijujut deui. Ku margi sebut Bale Nyungcung atau buana Nyungcung informasi atau datana teh uruskeun urang. Alah. Kudu talungtik. Matana Kang Ocha dina tesis nyobaan muka masalah eta. Oh gitu Sok Kang. sanajan selasna eta mah kedah aya hiji rekonstruksi. Ya. Iya. Harus dibuktikan ya Kang ya. Rekonstruksi mah di siga bagaimana merekonstruksi piramid, bagaimana merekonstruksi Borobudur. Betul. Nah, jadi berarti memahami budaya harita, oh, sugan kieu, mungkin kieu, muncul berbagai teori. Iya, hipotesa. Nah, memang anu ayeuna teu acan sapuk. Waduh. Tapi intina mah
Misalnya Iya, bangunan iya. salapan umpak di lontar teh sebutnya Hanjung Meru. Pan di balik aya atap meru. Ya, aya atap meru. Nah, jadi hal-hal ini memang kurang perlu ditalungtik secara serius, secara daria. Iya, iya. Geuning sebenarnya aya tapi eueuh. Aya tapi eueuh. Eueuh mohon aya dina tulisan tapi tindakanna eueuh. Sapertos Karaton Pajajaran. Nah, Cenah di wae. kenapa harus selalu ada cenah kan orang Sunda itu ya Kang ya? Cek batur deh. Iya, iya. Sebut Tompires di Portugis. Karaton Pajajaran mah endah pisan. Pagar-pagar tiang lagi 300. Jangkung 8 meter. Pinu Megah. ukuran kieu-kieu. Gitu, kieu-kieu cenah we gitu tah. Tapi teu aya leungit. Kunaon leungit? Mung kedua unsur hiji bencana alam, Iya. kedua di bumi hanguskan oleh tanda petik nu teu beukieun. Oh. Ya, bisa jadi gitu. sadar teu sadar. Contoh misalnya kamana arah wangunan urang nangtukeun. Nah eta di urang aya ya teh. Arah nangtukeun teh. Jadi urang mah kudu boga disebutna sumbu simetris ya. Sumbu imajiner yang sifatnya sakral. Nah, sumbu-sumbu ini aya 2 anu kapendak kusim kuring ti sabaraha panungtikan dulur. Anu hiji versi sisakanang Kresian, anu hiji deui versi ti Hindu. Nah, jadi masalah eta janten peyogi kurang diteuleman langkung. Iya. Daria deui. Waduh. Kumagi dirinya makna falsafah kosmologina kunaon kakaler beureum misalnya kading itu dengan warna-warnanya kunaon sebut beureum bodas hideung Iya, iya. koneng si horeng teh aya menyan bodas menyan beureum menyan hideung menyan Aduh. koneng ya itu 4 warna ieu geus jadi sebenarnya mah sejawa Bali sarua Iya, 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 iya. beureum seuneu bodas cai koneng angin Iya. hideung lemah atau taneuh. Nah jadi eta teh sebabna papat kalimat pancer di mana pancerna di aing. Kang, itu kalau di Sunda di kita itu kalau mendalami keilmuan seperti itu apa namanya Kang? Ada nggak Kang? Iya, jadi ada sebabna arketip. Ah, Arketip. Jadi kumaha wangunan wiwitan Iya. tipe-tipena. Nah, itu eta. kalau kita kan mungkin Mohon. teman-teman di Tiongkok kan taunya Feng Shui. Oh, mohon. Terus? Leres mohon tak tina arketip ieu jelas orang kudu hafal makna-makna pasapah-pasapahna sareng kosmologina gitu tah. Tina Iya, arketip iya, ieu iya. kanyahoan sapertos tadi. Kunaon sih si garis wewung teh kudu kaler jeung kidul. Sigeun jeung padahal Iya, eta iya. klimatologi. Si wangunan lamun wewungna kaler kidul berarti anu katuhu yang hareup kapanan poe, anu kenca matahari terbenam. Sehingga garis wewung itu berarti bangsa orang geus ngarti astronomi Walah, gitu. orang tua kita, leluhur kita tuh tahu tentang astronomi ya. Iya, pan kalender Sunda teh 17.000 tahun langkung umurna. Waduh, Oh, ya. ada kalender Sunda. Sumuhun. Aya mantak ulah asal ngabangun Iya. atuh. Sumuhun. Alo mah dek ngabangun tuh dihitung teh dina nu penting aya ieu aya itu ulah gitu teh. Iya, iya, iya. Kedah tataros ka Iya, Kang makanya Oca. ini lagi belajar, Mang ya. Ya. Nah, jadi tadi naon tadi masalah orientasi kan? Iya, iya. Orientasi. Kunaon Cina begitu gulangkepna ngageuguh budaya Cina eta. Sabab anjeunna memang tos jadi ciri sabumi cara sadesana kitu. Di urang beuki luntur. Iya, iya, iya. Budaya iya. eta. Lamun masjid misalnya arahna ka kiblat, Iya. masjid ya, di urang mah arahna ka leuweung karangan. Waduh, gitu. Di kawasan eta ka leuweung karangan di arahna ka dieu. Kunaon leuweung? Nah eta super cai pan. Jadi urang kudu Iya. bener-bener ngahormat ka leuweung karangan teh. Di Baduy mah teu kudu make polusi hutan. Ya. Leuweung karangan kade diharamkeun nicak leuweung karangan. Betapa sucinya. Artinya kan kemuliaan alam itu dijaga betul. Jadi artinya bangsa Sunda geus ngarti disebut ekosistem. Iya, iya, iya. Ya, sistem ekologi nu kumaha. Nah eta gumulung Ya. sakabeh. Nah, ini Kang mau nanya lagi nih Kang. Banyak nanya saya Kang ya. Kedah. Wajib. Kang, kalau dari bangunan, kalau zaman sekarang kan kelihatan ya kayak papi rumahnya mewah. Itu kan kata Amang mah tohaga jalmi nyondong katanya kata Amang aku tuh. Royal. Kalau di kita kan Suhun. itu memang bangunan Sunda itu
yang akan sebutkan tadi menentukan atau mencerminkan ini status sosialnya. Itu nggak Kang? Ya, di sepatnya itu kan aya ilmu bahwa ieu imah aing. Ya, jadi hayang nyidekeun ieu imah aing satekah pola supaya kaciri ieu imah aing teh. Imah dokter beda jeung imah tukang bakso. Tah eta nya. Imah insinyur beda jeung imah si itu. Iya. Jadi Sama tukang kendang juga beda ya Kang? beda. Pasti beda, ada beda lembur. Cuma Ternyata juga sudah bisa menentukan nih strata sosial gitu ya Kang ya? strata sosial seperti kami di langgam urang mah tipologina ya eta kuduna mah fungsina teh bentukna boga makna. Ieu gaudong puk mah kuduna kantor DPRD. Oh, Gitu. pusat Ya. pemerintahan. Kantor wali kota. Iya. Kudu samagreng. Kudu agreng ya. Gitu. Lamun bangunan juga ngapak, ieu rumah para petinggi. Lamun saung ranggon mah masyarakat bebas da ketuk tilu jaya pangantea. Jadi ketinggal ieu strata ya. Oh, gitu, Strata. Jadi betul-betul fungsi, bentuk dan makna teh nyambung sadayana. Nyambung. Iya. Nah, ieu urang nu pernah diperdakeun kantos tahun 70-an ku rancangan konsep ieu tapi nembe panganteur. Gitu. Nembe panganteur. Ini ternyata luar biasa ya. Semoga. Kalau orang tua kita, leluhur kita sangat memikirkan konsep dari sebuah arsitektur Sunda. Mohon. Ini kalau mungkin Kang, apa ini ya inti dari ini leluhur kita Ya. mewariskan tuh untuk zaman sekarang, relate-nya apa nih Kang hubungannya? Ya, kusabab pareumeun obor teh Aduh. jeung urang serab ku budaya luar. Jadi memang urang kudu satekah pola. Alah. Satekah pola nangtukeun deui ieu imah aing. Ieu imah bangsa Sunda. Kumaha sahana di abad kiwari. Nah. Sabab lain kana tuh kudu dina kiwari ngancik bihari. Eta pasapah tangtunganna sehingga benang merahna tetep nganteng. Kumaha engke sampeureun jagana. Gitu. Contoh misalnya Kang Ocang ngulik dina Awi. Kunaon sih Awi ayeuna dianggap rumah kampung. Rumah mamang aku juga tuh ya. Iya, kunaon sebut rumah kampung? Ada teu make tembok. Ya, di rumah kampung padahal Awi teh pasapana ajian wiwitan. Awi teh. Kunaon Cina nyebutna negara tirai bambu? Nah, Ya. Cina di Cina mah Cina teh baheula asal mah tina Awi. Hah? Cina munculna tina Awi, ceuk bahasa Cina teh gitu. Di mana Awi teh? Iya. Gitu. Nah, jadi Awi Cina jeung Awi urang beda. Ieu dongeng Awi. Ayeuna urang kana bahan bangunan. Ayeuna Kang Ocak kudu keukeuh, ieu Awi kudu kapake. Sabab hiji kahiji murah, anu kadua kuat lenturna 8 kali kuat lentur besi beton. Wah. Itu secara konstruksi. Nah, ieu nu kudah dieukeun disadari. Iya. Jadi Kang Ocak gaduh pamadegan kapungkur sareng rencangan yen Awi teh kuna jadi bangunan masa depan. Kayak hiji murah, Ya. kedua kadar kalori untuk membangunnya sangat rendah. Benten sareng ngecor, sareng ngelas gitu nya Awi teh gitu. Nah, memang ieu hiji PRD kanggo urang. Wah. Kumaha pangawetanna, kumaha sabunganna kieu. Kusabab rumah tradisional mah ketahan gempana dugi ka 8,5 skala Richter. Rumah orang Mohon. Sunda, bangunan orang Sunda. Kumaha lagi lentur. Jadi layan runtuh tapi ngarieg. Itu tah. Ngarieg gitu tah nya Kuat tapi lentur. gitu tah. Lamun rumah kakak mah burusut we. Gitu. Nah, ieu memang ku urang pribadi talungtik kumaha zaman kiwari Iya. ya. Tapi make Awi sabab Awi ieu milik urang gitu tah. Di orang diakui di PBB aya sekian langkung 60 spesies Awi teh. Nah, ieu Hebat. antos sim kuring ka bola diskusi kieu Awi. Mere 10.000 pohon bibit Awi. Waduh. Di ka ditu ti Pemda teh kieu. Sabab proyek jadi Iya. pas duitnya turun musim halodo itu teh cocok. Ya iya memang priyogi ku urang di Tuleman secara serius. Iya, Kang. Geus wayah ayeuna Iya. urang boga deui warisan ti karuhun anu memang sabenerna geus canggih karuhun teh. Iya. Ulah sebut kampungannya emang junya. Rumah abi kampungan ya kitu tah. Tah etanya duh nu lepat teh jiga. Ayeuna atuh seueur ya. Ya. Sabar arsitek ngawangun tina awi gitu ya. Nah gitu. Tapi can pernah anu disapukeun kudu kumaha sih?
Mohon Iya. awi teh misalnya tina pemakaian bahan ya. Ya. Jadi inti nama zaman kiwari ieu urang kudu apal wangunan wiwitan keur picontoeun kiwari keur sampureun jaga. Jadi urang teh boga deui jati diri urang Iya. dina wujud bangunan artina budaya urang ngadeg deui. Wow, Leres gitu. pisan tak gitu. Aduh, itu sebuah kesimpulannya, Kang Erlan. Pokoknya dulur coklat mundal pisan. Aduh, iya. Kang, ini hatur nuhun, terima kasih banyak ilmunya luar biasa. Sami-sami mumpun teh ieu mah sajireun sabeunyereun. Kang. Saekeun. Salaras nama da kirang keneh waktu teh ieu teh. Iya. Keneh Tantos. tapi da sagala rupi ge geuning ka uger kuat. Hehe. Ini juga kan Kang Ocha tuh lagi menyiapkan tesis juga ya, Kang. Harus Oh, banyak itu yang data nuju. ini juga ya. Nuju. Oke, tuh. Kang, mungkin Akang mau ini lagi kesana kemari lagi cari-cari data, Kang? Ya, ini mah kantun persiapan. Iya, tuh ya. Kang, hatur nuhun pisan. Nuhun atuh. Sami-sami. Hatur nuhun pisan. Halo Mang Jujun, gitu ya. Oge ka para pamirsa sadayana. Mudah-mudahan obrolan ieu saseureun sabeunyereun aya mangpaatna keur urang Balarea. Amin. Oge teruskeun Nah, itu, ya Kang. keur urang sarea tina ngadegeun deui wujud budaya bangsa Sunda. Amin. Insya Allah, Kang. Insya Sakitu Allah. nu lebih hatur. Hatur nuhun sekali Akang. Hatur nuhun, Baik dijajab. hatur nuhun. Mang, jajab dulu sebentar. Oh, nya. Enggak, sebentar ini mah ya. Ayo atuh Kang Ocha. Iya tuh. Nuhun Kang Ocha pilih ieu da menuju sibuk tapi alhamdulillah sekali lagi hatur nuhun Ya, sudah sami-sami mangga meluangkan saya. waktu Sampurasun, sampai hampura ingsun. sampai Maafkan daku, excuse me. wow. Eta sampurasun teh an hadap asor. Iya tuh. Aduh, saya siapkan dulu Kang. Sebentar. Kade alo bisa anu tinggalin alo. Enggak, insya Allah. Nya Kang Erlan nya. Aduh, mundal. Ku ahli nama mundal. Jadi urang teh nu teu apal jadi apal. Jadi bong bolongan teh rada naon disebutna teh caang. Teu paekeun teuing. Teu cara si alo. Si alo mah ungut-ungutan we terus ngarti teu. Hei, lagi belajar namanya juga. Nah, eta. Pokona malah Apa? inti nama urang teh kudu itu deh mah cadi itu. Jangan lupa. Naon? Itu Cucu udah nungguin Oh, di gazebo. nya. Ya kita ke sana. Tapi Ayo. Mamang sisindiran lagi dong. Sisindiran heula lah. Lamun maneh boga keris. Enggak punya. Nah, eta sok paehan ku lauk hiu. Lauk cupang aja. Naon sok paehan lauk hiu teh? Lamun maneh bisa bahasa Inggris. Bisa dong. Sok naon hartina I love you. Nah, Kang Aceh, ieu gazebo Mamang Simkuring teh. Sumuhunnya aduh meuni kumplit ge araruniknya. Sayanya. Oh, saya tuh. Sakedapnya Kang Nuhun. Acehnya. Dulur coklat, tepang di sareng Simkuring dina gelaran pojok NJP ngubaran, ngaguar budaya urang. Ayeuna Simkuring teh nyalira aya Kang Aceh. Wilujeng sumping Kang Aceh. Hatur nuhun, Mangga hatur bade nuhun. disapa heula, sok mangga. Haturan kanggo kasadayana pamirsa anu manco di pojok napak jagat Pasundan official di mana wae ayana nya mangga wilujeng nyakseni kieu sadayana. Hatur nuhun. Kang Aceh bade tatih wae teh cangkeh. Bade calik wae. Calik cenanya, mangga atuh supados mangga. teu cangkeh. Mangga Mohon. calik. Aduh. Ahon. Alhamdulillah. Kumaha Kang Aceh perjalanan ti Majalengka lancar? Lancar alhamdulillahnya. Mohon. Sabaraha kompi? Ayeuna teh 2. Dua Ayeuna teh ayeuna teh. mohon ka dieu Kamari teh. tilunya Oh, ngirangan sakompi. ngirangan apa nama ieu. Ya. Mau di jalan gitu. Nah, dulur coklat ieu simkuring kadongkapan tamu simkuring dulur coklat ti Majalengka. Jumuhun. Nami sanggarna teh Sundaran Cage. Cage. Mohon ya. Leres.
Oke, ayo nama orang ngadongeng heula nya. Kan abdi teh kantos ngadangu Sanggar Sunda Rancage. Margi kantos ngiringan dina kegiatan Napak Jagat Pasundan tahun kapan ker? Laras Nah, nya. kumaha kesan-kesan apa? Oh, ti ngawitan audisi sababaraha sanggar di audisi di Majalengka, Iya. kaleresan alhamdulillah simkuring ti Sanggar Sunda Rancage lebet gitunya, lebet salah sawios anu dipilih pangintennya Leres, gitu. leres. Hiji kareueus kanggo simkuring mah seniman Bangga daerahnya ya, kebanggaan bangga. tersendiri ketika bisa satu panggung dengan para musisi, para Seniman. artis, seniman dan juga dari berbagai daerah. Ya Laras, ada laras. kan gitu. Dugikeun ka ayeuna ge masih ya rasa Laras. bangganya masih ada. Nah, ayeuna mah urang langkung jero deui. Urang ngadongeng perkawis sanggar akang. Mangga sumangga. Sanggar Sunda Rancage. Laras, mohon. Eta berdirinya dari kapan Sunda Rancage ini? Sunda Rancage berdirinya dari sekitar 2001 ya. 2001. 2001. Lagi lucu-lucunya ya sekarang ya. Ya, lagi Ini tua-tua. berkembang pengintennya, mohon. Iya, mohon gitunya. Nah, terus ini tarian yang sekarang saurna abi ngadangu bade narikeun tari genteng. Laras. Nah, orang ngadongeng filosofi atau napi kumaha tiasa didongengkeun kangge dulur coklat. Topeng kenteng wubung kawangi rupina lengkap namanya. Mohon, mohon. Topeng kenteng rupina ngagunakeun kenteng salah sawios anu diangge dina properti dianggo kedok atau napi dianggo topengnya. Wubung hartosna memang anu diangge memang bubungna gitu anu diangge teh sanes kentengna tapi wubung anu bagian kenteng di bagian anu luhur kanggo nutup sambungan di luhur panginten. Kawangi kana tina Majalengka wangina mudah-mudahan tina topeng kenteng teh tiasa ngawangikeun lah Majalengkanya gitu. Mohon laras da saurna memang Majalengka teh salah sawios penghasil ya. Nah, Leres leres. anu kantos memang genteng nate genteng ekspor. Mohon kantenan Leres. Kantos ngekspor genteng maksudnya. kualitas sae gitu. Nah, harga gitu. teh. Kualitas nu Terkenal. haena. Mohon, Mohon. Kang saena pisan. Nah gitu. Terus salayan ti tari genting, tari genteng, tari Nuhun. kenteng lah nya Laras. salayannya. Eta tarian-tarian naon ya? Anu diheuseuskeun di sanggar Di sanggar seueur tari murang kali gitunya, tari jaipong aya, teras tari Jaipongan? topeng, jaipongan mohon, Mohon, tari tari topeng topeng. aya gitunya. Nya sagala aya weh panginten rupina mah. Ada usia tertentu mungkin yang masuk ke sanggar akang? Ngawitan ti usia TK aya gitu mohonnya dugi Oh, TK ka ge aya. mohon. Mohon. Malahan upami dina waktos anu tangtuma model aya anu ti Ibu Polwan gitu anu sami di Iringan, sanggar teh mohon ti Ibu Persit gitunya sami sadaya gitu diajar tari gitu tapi kanggo kegiatan-kegiatan khusus gitunya. Tah, akang nyalira di Sunda Rancage. Mhm. Eta salaku naon Kang sebagai apa di Mina sana? kana mah pimpinanana rupina. Akang teh Mohon, pengelola ya, mohon, pimpinan pengelola. alhamdulillah tiasa langsung ngobrol Mohon. sareng pimpinan Lah, sesah pisan ieu teh yang pendak teh mohon mohonnya. pimpinanna ti Sunda Rancage nya Mohon. kan. Nah dikieukeun seungit. Seungit. Oke, terus aya kendala khusus tuh. Margi ieu mah kan memang benten, ieu mah ngangge salah satunya hubungan saur akangnya aya kendala pastinya. Kendalana naon, Kang? Tangtosnya dina proses pasti aya namina kendala itu pasti ada lah. Tapi karena memang bentuknya wuwung atau genteng dia ketika mau digunakan sebagai properti tari itu harus bentuknya bagaimana kan gitu. betul. Terus resiko mungkin berat itu kan harus diperhitungkan juga. Tapi alhamdulillah lah menjadi sebuah karya sederhana lah dari kami karena memang kami sangat bertekad lah gitu. Istilahnya sebagai bakti lah untuk Majalengka karena kami praktisi seni ya mungkin dengan karya-karya seperti itu kami bisa berkontribusi untuk Majalengka Nah, gitu. cakep. Jadi salah satu wujud bangga, rasa bangga Leres. minangkana jantan orang Majalengka teh banggana nyaeta kunaon deui atunya ku tarian gitu ya Kang ya. gitu. Mudah-mudahan. Anu tiasana mung eta gitu ari Mohon urang laras, seni laras. mah gitu Ini panginten. kalau mengenai ini Akang yang terjun langsung sebagai pengelola, ada support khusus mungkin dari pemerintahan setempat? Oh alhamdulillah dari Bapak Bupati ada, dari Pak Wabub juga ada. Nah, kalau resan nuju nonton dasar Oh, abdi mohon ya. WA-an, mohon. Cobi orang telepon, Cobi ucapan ada khusus Oh, dari mohon. Akang barangkali buat Bapak Bupati ya. Iya, ucapan terima kasih kami untuk yang terhormat Bapak Bupati Majalengka, Bapak Dr. Haji Karna Sobahi MPD, Pak dan tak Karna, lupa untuk Bapak Wabub, Bapak Tarsono Demardiana juga buat
Ibu Kadis Parbud yang telah mensupport juga Bapak Camat Cigasong itu luar biasa supportnya untuk kami gitu. Alhamdulillah untuk, gitu, makin reus Iya, ya, gitu. makin tenang ya Akangnya Betul, luar biasa. betul. Terus nih Kang satu lagi yang penting, mungkin Akang ini karena memang ini medianya pas banget Akang bisa promoin nih buat seluruh Majalengka. Mungkin aja yang pengen ikut tapi bingung kemana ieu lompatna yang ngiringan tariannya teh kemana lompatna. mohon. Nah mungkin sekalian juga sama sosial media. Oh gitu. Buat warga Majalengka anu gaduh gitunya minat misalnya putra putrina hoyong tiasa belajar tari tiasa sumping wae ka Sanggar Seni Sunda Rancage anu alamatan di Jalan Pangeran Muhammad Kelurahan Simpereum Kecamatan Cigasong Kabupaten Majalengka tiasa oge di IG-nya Sunda Rancage _ Majalengka oge di channel YouTube-na Rancage Channel. Mangga. Sunda Rancage _ Majalengka. Leres, mohon. Sareng channelna Rancage Channel. Rancage Channel. Ulah hilap dulur coklat mangga pamurin wae di Majalengka sok langsung cus aja ya. Mohon. Akang saurna ayeuna anu bade dipintonkeun kangge urang sareana. Atos ready? Parantos rupina teh atau parantos Kalau siap, begitu ya. kita siap-siap Siap, saja Teteh, silakan. mohon. Mangga Akang siap-siap Mohon. langsung. Siap abdi bade ieu nya permios Siap. atunya. Mangga. Mohon. Ya, dulur coklat, tadi simkuring parantos ngobrol sareng Kang Aceng, perkawis sagala rupi. Pokoknya tos komplit. Kang dulur coklat yang penasaran, sami sareng abdi penasaran, ulang tonton sakadap deui nya. Mung tong hilap urang Sunda, teras we urang berkarya, ulah isin-isin ngamumulai budaya tatar Pasundan. Ulang buktaskeun yen urang Sunda teh aya. Antosan sakadap deui aya Sunda Rancage ti Majalengka. Kukus ngelun ka panggung mancurna ti luhur panggung si panggung pangirut sakuna sukma pamepas segala rasa usar dinu sampai burama kesapojok kesejati ngerasa ini saringan usakti ini merasakan kawan
Kulas rencang saking padepokan Sundaran Cage sejamin tun keun garapan kawangi Ngapunten bilih wonten kelepat
yang tampil 6 Kumaha? kembar sekaligus. Bukan kembar, ini mah topengnya aja. Topengnya aja ya teh ya. Hore Prima. wae halo. Kenapa di belakang? Ini kan aku mau masuk barisan. Ya sini. Suka habiskan. Mang Jun, Prima. Iya teh di Majalengka. Oh iya. Majalengka. Tadi kita ngeliat juga Cece ngobrol sama Oh, Kang. Kang Aceh. Aceh. Kang Aceh tuh jago nyinden. Oh gitu? Iya, tadi kan ada Kang Aceh nyinden ya. Nyat-nyatnya awet nya. Teteh capek lelah. Mau istirahat atau mau nemenin kita di sini? Oh istirahat. Kalau Oke. gitu tapi sebelumnya salam baktos untuk dulur-dulur coklat kita di Majalengka dan sekitarnya ya. Betul. Terima kasih sudah menyuguhkan penampilan yang Betul. luar biasa. Mangga istirahat dulu silakan. Atur Kemana? Sok. atur nuhun. Coba aku ikut motor. Ya kemana tuh? Belakangnya itu cuma Pak Bali itu. Kalau kau ikutan coba kamarana itu sini atuh. Oh, ikutan. Oh lumayan. Oke kayak ngingan nih. Kayak ngingan. Nah, aku gak kebagian. Ih, nanti ini sebelah ewang. Oh, sebenarnya. Makanya kalau jadi orang itu harus cengos. Oh, harus tengok, harus centil. Oh iya bener. Aku mau centil deh. Lihat Maaf. kalau yang tadi kan dari Sundaran Cage itu dipakai buat nari. Nah, di akang kangen naon Prima. Set, lihat nih. Sok. Aku bisa sulap. Sok, Nih. coba. Nih. Tik tik tik. Set. Ada bisa Amatiran nih mau sulap lagi. Sok. Set. Cece coba. Sim salabim abakadabra. Jangan tabrak atuh Oh salah kasihan. antuk mah tuh kadabra. Abrakadabra. Oh abakadabra. Sim salabim abakadabra. Sah. Malah Jadi dua. Aduh. Sim salabim adalah Aduh, dulur coklat. Ini kita semua bertiga di sini mau bagi-bagi hadiah. ya. Oh gitu? Iya. Jadi saatnya kita Sip. Kela kuis teh. Kenapa? Sip. Pokoknya namanya biar saatnya quick. Oh, quick. Saatnya quick. Kuis. Pertanyaannya dong. Oh ya, pertanyaannya untuk dulur coklat. Sebutkan bangunan rumah orang Sunda. Iya. Nah, Kang dulur coklat, anu tadi nyimak obrolan kita sama Kang Ocha, pasti tahu jawabannya. Dan jawabannya dikintun kepada Instagramnya Napak Jagat Pasundan. Dan sok langsung ngiringan kuisnya. Ini hadiahnya. Hadiahnya ini untuk 4 dulur coklat kita. Yang pertama Yang pertama. mendapatkan pangsi NJP. ini yang dipakai oleh aku. Oh iya. Jeung modelnya sekalian. Keren nih. Tah. Sipnya. Nah, Oh. Ada untuk dua dulur warna. coklat kita yang kedua dan yang ketiga itu mendapatkan voucher masing-masing 100.000 rupiah. Kalau voucherna Kang naon eta? Bisa pakai nanti buat GoPay, GoPay. OVO, OVO. pulsa telepon, token listrik. Ih, banyak banget. Iya. Bebas berarti milihnya. Bebas milih, Ih, asik. Anu ya. keopat. Yang keempat itu mendapatkan t-shirt dari Napak Jagat Pasundan. T-shirtna raoseun pisan. Aya Sama dua. jangan lupa dulu coklat. Nih, ada juga official merchandise Nah, dari coklat kita, iya, dari Napak tuh. Jagat Pasundan. Keren pisan ieu jaket bomber. Sama ini, Cek. Sama ini, iket anu on sleeve. Iya, Coklat banyak kita juga Napak sama yang lain-lainnya tuh. Banyak. Ada tumbler yang kayak dipakai sama aku tadi. Oh iya, aku mau limited edition. Iya oge sarua Tuh, tah. kan, ibu suka nggak Iya ikut ge sami meeting. tah, ya ge sami tah. Tah. Ini juga salah satunya ya pangsi. Ya, Betul. apa limited? Identitas orang Sunda. Identitas limited. Naon cobi limited Ya teh. Cik? jawaban entah. Tahu nggak limited edition? Apa tuh? Naon? Eta teh bahasa populer. Hah? Apa Hartosna artinya? naon? Nya komersil jadi limited. Artinya itu Artinya? edisi terbatas. Nah. Dan tidak dijual dimanapun, Mas. Betul. Cuma ada di Napak Jagat Pasundan. Nah. Betul banget. Ya. Jadi Kang Dulur Coklat, ulah hilap. Buat teman-teman yang mau ngeborong, langsung saja kunjungi Instagramnya, official Napak Jagat Pasundan. Dan Ya. jangan lupa ya, Pojok NJP Ngubaran itu tayang setiap hari Jumat jam 8 malam di Instagramnya Napak Jagat Pasundan dan di YouTube channelnya yaitu Napak Jagat Pasundan Official. Ya. Jangan lupa subscribe dan nyalakan tombol loncengnya. Rada telat. Yaudah, kalau gitu kita harus pamitan. Siap. Wah, Ya. sudah pamit. Dulur Coklat, terima kasih banyak ya sudah bersama-sama dengan kita. Jadi kita akan ketemu lagi Jumat depan. Ya. Tonton terus
Pojok NJP Ngubaran, Ngubaran, ngaguar budaya urang. Sampurasun.